Sok engar galarasin kudu tanggung jawab. Wah, lepat nggak kok masker tuh sama gitu. Aing dulu. Tak gitu, sok pasang tuh. Tuh, iya tadi buka. Wah, tuh dibuka. Oh gitu. Apa sih yo? Lepat. Aneh gitu. Eta pada gitu mangga. Tah, terus iya teh kieu gambar na teta. Batenya. Oh. Nah, dibungkem bahan kuadahar. Nah, kan jawabnya itu kumaha dahar. Nah, nuraras makin tuh. Tah. Mun aing ngomong. Akbar. Tapi dinyanyikan itu kumaha cara. Tah, iya mah mun atuh dibuka. Oh, dibuka. Oh, dibukakeun. Teras kieu wae. Tah. Raoseun mana jeung tadi? Rawasin mana sarang tadi? Upami engap buka, upami badek aluar, nemek ngomong master. Itu salamin gak ada lo. Upami badek aluar, upami engap mah engap mah di bumi mah dibuka we. Arek bade tuang amo. Ulah bade tuang mah hese. Kan. Tah ye upami kotor eta gentos ku ieu, ieu teh dibuka kieu. Oh, dibuka. Suatu ikan. Tulang muka. Atos, tanya nu uah hiji deui. Ya kia dia. Sami. Sami. Kena dibuka. Kapan dia magres?